Tik bade transfer artos kana rekening ieu. Mangga Cie, bade sabaraha? 1,5 juta, Tik. Mangga. Atos lebet? Teu acan aya da, Tik. Biasana mah upami ti dieu tos leres, berarti tos lebet. Mana pan ieu buktina saldona angger teu nambahan. Nah nya, da biasana mah tara lami. Eh, aing mah kade salah kirim. Kumaha lamun saldona teu asup? Heuh gue asal kudu tanggung jawab aing. Pasti tos aya geura, Ceu. Sok cek sakali deui. Euweuh tuh angger saldo mah. Mana cek ningali HP-na? Cekna dina mutasi, Ceu. Ari itu, yeuh. Puguh tulisanana kapotong ku setoran bank cenah. Lain teu asup saldo, tapi langsung kapotong ku setoran bank saldona. Hah? Heueuh nya? Oh, make jeung poho urang teh nya. Bener, ketang. Pan ayeuna teh bagian mayar setoran bank. Ece bisa-bisana nyangka saldo teu asup. Sing taliti geura matakan ulah waka emosi.